Kurang lamun belajar ngaji Alfiah, natijahna jang supaya bisa maca kitab nu ngajar Alfiah na kudu geus menguasai ilmu Alfiah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asghir lidh-dhalimin bidh-dhalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asghir lidh-dhalimin bidh-dhalimin. ولنوريته ظهر بكل شيء ولإطلاقه وإعاقته متكيف بكل كيف ومقيد لذلك. Kulantaran sifat cahaya Allah lahir di seluruh perkara jeung itlak Allah hartina ngawangku Allah ke seluruh perkara. Mutakayipun mikuli kaif turti di kaidat ku kaif. Eta mah ulah diomong nukos kitu mah kuduna dirasa. Jadi aya ilmu nu teu bisa diomongkeun tapi kudu dirasakeun. Kurang lamun belajar ngaji Alfiah, natijahna jang supaya bisa maca kitab nu ngajar Alfiah na kudu geus menguasai ilmu Alfiah. Ajarkeun ku ari mubtada Zaidun wa Azirun khabar in qulta Zaidun Azirun manitajar. Saenggeusna kanyahoan mubtada teh isim zat contoh Zaidun, khabar teh kitu Azirun isim sifat, lantaran hakikatna khabar mah adalah sifat. Mantak kadituna bakalna menang hiji mubtada di khobaran ku dua tilu. Sakumaha menang na hiji mausup di sifatan ku sababara sifat. Geus kadenge nangeunaheun kudu ngadengekeunana dibentukkan Zaidun Azirun. Jadi engkena murid ge bisaeun maca kitab de. Oh jaheuh tah eta teh ngaji nahu. Mun kuari ngaji ilmu nahu, ieu guruna ge teu nyaon nu deuk dijadikeun mubtada teh kudu isim naon. Nu deuk dijadikeun khobar teh kudu isim naon. Teu nyaon olahanana guruna atuh ka muridna. Ulah wakamagahan Alfiah heulanan tah. Ulah wakamagahan Alfiah lantaran nyanana kiai ari nu sok dijieun mubtada sih kumaha ulah sok loba omong sia. Pokona tuturkeun bae geus kos kitu bae pokona mah sia. Dengekeun bae geus kos kitu berarti ditulang kitu-kitu bae. Teu bisa kitu atuh engke mah bisa maca. Kurang lamun ngaji sorop berarti dek nganyahokin mustak minhu. Dek nganyahokin kitu tasrifan. Ilam anna tasrif pilugot at-tagir. Terus kaya itu. Wa indal istilah tagirun maksusun dan lain sebagainya. Ini sengke kanyahuan. Sulasi muzim, sulasi mujarot, ayah genep bab. Sulasi majid, ayah sabaraha bab. Terus ayah mujarot, ayah mazid. Terus ayah rubai mujarot, ayah merubai mazid. Ngah, dibentukkan ke orang. Kos gitulah ngarana ilmu sorob. Gurunya kudunya hohlah. Besingka ditanya ke murid. Kiai, kula mah puyeng biasa. Ayah 2000 kali mana? Kula sobat omong. 2000 atau 2000 banget. Lain itu mustak minggu nanti nanaon. Ih, sepukannya mah 2000 atau 2000 mati itu napa? Wah 2000, masa kapan 2000. Itu mah kali mana kali ulah loba omong siang ini. Saya mah puyeng ayah ditanya ku sia. Ayah ditanya ku batur, lebih puyeng. Oh berarti guru datang menguasai mal bisaen ya nakam mustak minggu. Doribun di mustak tina naon. Madrubun di mustak tina naon. Eta istikok apa istikok sogir apa istikok kabir. Malnya hoan. Malnya hoan. Tah, lamun mu jitu mah. Oh, doribun di mustak tina dorbu. Eta istikok naon kayak istikok sogir. Aing ngaran istikok, aing ngaran istikok sih kumah. Poh deh mama ge. Poh, tukang mau muridna meren. Mama ge poho. Tangan deres. Istikok, kemah buah bo. Nyeritakan panua do. Taeta tea, kudu nu jitu. Urang dek magahkan fatul mu'in. Kudu ges menguasai lah pembacaan jeng surahna. Kakarak murid bisa ke ngaji fatul mu'in. Eta mah kakarak ke ngaji-ngaji kok sekarang itu. Tapi lamun urang ngaji hikam, lain jang bacaan hikam mah.
Lamun urang ngaji Ihya Ulumuddin lain jang bacaan. Terutama ngaji Hikam. Wa'ai jeng Minhajul Abidin jeng Ihya Onam sama lumrah sama lumrah. Oh masalah tapi ngaji Hikam mah urang can boga rasa. Boro-boro rasa guru torekat dia teboga. Aju ngaji Hikam sasar sih ya.